Semangka kalunia ku sadayana. Alhamdulillah syukurillah. Calon panganten pamegat miwah rombongan tos dugi di ieu tempat. Parang susumping ngalet ngangkeuy ngabandeuleut ngembat-ngembat nyantang pinang. Bismillah purwa wiwitan. Ieu pamuka carita minangka pamuka acara. Babasan padika pagawean lamun nangtung kajungjunan sing alus bantun jeung tumbuh buah seureusna. Mudah panyaksen acara bade dikawitan.
Parasa calon panganten wilujeng sumping di Sugeng Pucuk Galuh ke kelurahan Katalahna. Tempat anyar pangharepan sarakan ke kahirupan kulawargi. Calon panganten istri bisi si Jalu silanang honcewang sumangga gerahayap calon panganten pameget miwah rombongan. Pangersa calon panganten pameget miwah rombongan tawis panampian tatamu tanda kamemet kadedeh tawis asih tika kasih tanda terima kanyaah mangga gara kalungkeun eta mangle tawis pangrurum hate perseka kabersihan manah. Aturan wilujeng sumping ka calon panganten pameget tutut gunung keong reuma sumangga geraget calik. Mangga panganten pameget miwah rombongan, calon panganten miwah rombongan, mangga calik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin miwah para tatamu sadayana, khususnya ka calon panganten pameget miwah rombongan, bawira raos emutan pribados, pamali mau dilame-lami, tekedah dilila, nu dianti-anti di tadi, didago-dago ti bareto, ayeuna parantos nyampak. Sok sanaos sami surti, sami uninga maksadna. Nanging kanggo nyumponan tindak tanduk tata titi duduga, peryoga manusa pangeusih dunya, anu parantos di paparinan manah rasa lisan dina saliring domadi tecekap ku surti sareng tekad hungkul namun kedah disarengan ku ucap Teu sae miulan awi mere cai geusan bandit mere huhut tina guguran namun kedah dibejer beaskeun kembang bolet nu tetela. Para hadirin miwah para tatamu sadayana, acara urang kawitan ku lantunan kalam ilahi nu bade dilantunkeun ku Cep Ismail. Cep Ismail tempat sareng waktos tos disayogikeun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil
wattayyibatu lit-tayyibina wattayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'un mimma yaqulun lahum maghfiratu wa rizqun karim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Sadaqallahul azim. Ngaturkeun nuhun ka Cek Ismail anu parantos ngumandangkeun kalam ilahi. Mugi-mugi ageng manfaatna khususna kangge nu ngaoskeunna Cek Ismail sareng umumna kangge urang sadayana anu ngupingkeun. Amin ya rabbal alamin. Calon panganten pamogat miwah rombongan mungkin tejanten kekeling dari rehat nya mamnahan aya naonnya pamaksaran numawi jauh-jauh dijujuk di angan-angan di teang sumangga geura wakcakeun masing balaka. Sumangga ka pangarsa kasepuhan calon panganten pamegat dihaturan kapayun kanggo ngadugikan leutening kalbu jeroning ati. Waktos sareng tempat tos disaeukeun. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wa alihi wa sahbihi wa mawala wa lahu wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, sadayana sareng puji syukur nu utama salaresna eta kagungan Gusti Allah nu murbeng alam. Rahmat miwah ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargana, ka para sahabatna sareng sadaya umatna lutumut karena sunnahna tingan kana ajaran dugi ka akhir zaman. Muhapunten sim kuring masrahkeun teh saur pari paos daun jungjing jeung sadawa digengkalan daun cula henteu jingjing henteu bawa datang sejak kumaula teu harta teu hati teu kabisa anggeui mawa saeur cunduk ukur mawa curug sumpingan ngajingjing cingir datang ukur mawa tarang ngangkaning curug nage curug bengkuk cingir nage cingir gari tarang nage tarang lena kitu ge pinuh kukesang manggul kulit tak ngagandong tuang tonggong ngagemol nusuk kompol nukut kituna saurpun anak salaku calon panganten pamaget cemares ka abdi sok sanaos jalan rumpil tegar cucuk salira kalandeuh bade ngaregeut kalampingan moal kesumping sanaos kedas di sinjang asal nyampak anu renjang kahayang mah nuturkeun galur karbun mapai tapak wong tua mung nya kitu galurna teu katuturkeun tatana janten papasangan tuang putrina. Dina waktos ayeuna sim kuring teu naraos gegaduh deui mangga nyakeun saur pari pawas rek dibeureum rek dihideung sanaos rek macul saeuting teu eureun oge mangga teu mangga teuing bilih aya batu galieun cadas tenggareun dalinggis mah tos sayogi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
para wargi sadayana nembe urang tos ngupingkeun kalbu kesepuhan ti pihak calon panganten pamaget miwah rombongan. Lain tangtung tamu laku sanes lunta tanpa sejak. Purwa aya nu dimaksad, sejang ngaitkeun janji pasini, manjangkeun simpai babarayaan, sakoretna tina hate. Sapreser daun satangkal, sabungkus bareng nyungkusna, nyerahkeun panganten pamaget sareng cacanakana. Simkuring saapur drama moal tuasa panjang carita. Kanggo pangwalerna mangga nyanggakeun sarung sampurkeun ti pihak calon panganten istri. Bangkos disayuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam puja dan rasa kasanggakeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Widang ngalampungan widi mantena dindah ieu. Urang sadaya tiasa ditepangkeun silaturahim ngalampungan acara anu bali Slimangsak jadi Kramdena. Jatuh ka Kramdena. Cap Stephen putra tina ngarsa Bapak Edward sareng niwa Ibu Nicole. Kang Neng Kokong pangarsa ti Bapak Dadang sareng niwa Ibu Ayuningsih hareupeun anu ageng. Mudah-mudahan urang sadaya dina dana ieu dibentaran rahmat magfirul Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Shalawat dan salam pemugi salamina kahaturkeun kapanutan alam junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kairing para kulawargina, para sahabatna tuluy dugi ka umatna anu salamina turut nurut kana ajaran mantena dugi ka poe kiamat. Para sepuh bini sepuh hormatin simkuring, purwa pamaksa dan simkuring ngadawi di sasanggeun ngabantuan asmana Soidul Bait. Pangarsa Bapak Dadang miwah Ibu Ayuningsih, tipayun ada tawakuk saupami basa simkuring kirang pernah, kirang tata, piti, duduga, sareng peryoga, kawantu simkuring sanes ahlina. Salajengna simkuring asmana Soidul Bait kairing sakadang wargi nu aya di dieu, ngahaturkeun ahlan wa sahlan wa marhaban bikudu bikum. Bagya wilujeng sumping kalayan di aping, ngaping kairing rasa ninggalun wening gebraina muka payung lain mukakeun sagawaya. Mukakeun rasa kabunga mayungan nu rawuh cunduk gebrai mukakeun lawang kabagjaan. Rupina kada lisan penampian dicekakeun sakitu serta acan simkuring mungkut pamit mudah ageng pangapunten tina tusur catur kan nu teu kaukur basa nu pasalia teu nincak kana tundak usuk basana. Pamantu simkuring sanes sahalina mudah-mudahan dua panganten anu sakedap deui baris di istrenan tiasa ngawontal hiji kahirupan rumah tangga anu sakedah mawadah warahmah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Para wargi sadayana nembe urang tos ngupingkeun ti pihak calon panganten istri. Mangga pihak calon panganten pamegat miwah rombongan di gerahayap calon panganten pamegat miwah cacanakan anak. Mangga cacanakan hiji disimboliskeun ku ibu calon panganten pamegat ka ibu calon panganten istri. Aduh. Nu sanes nama mangga diantaikeun wae seserahanna. Ya. Atau saranteun Ibu? Bismillahirrahmanirrahim. Para wargi sadayana, ayeuna urang lebet kana acara nu diarep-arep nyaeta akad nikah. Tapi sataacan akad nikah dilajengkeun, mangga urang sadayana ngabandungan Bapak Ustadz Firpin nu bade netelakeun nikah. Mangga ka Bapak Ustadz Firpin waktu sareng tempat tarantos disagikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi la ba'da. Wa Allahu karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi bade ngatukeun rebu nuhun kepada keluarga nu tos undang abdi di dieu anu bisa ngeudakeun ceramah satu ayat atau dua ayat baikeun ngungkapkeun
khutbah nikah di dieu. Pertama abdi bade nerangkeun nikah eta teh nu artina janji nu dilaksanakeun ku pamaget ataupun ku istri anu kudu dilaksanakeun dina eta nikah teh. Nikah teh ngandung arti ngandung tujuan anu mikeun ngalahirkeun budak teh kudu dijaga, kudu dituntun anu ku ajaran Islam. Meh budak eta diajar ajaran Islam nepi ka akhir hirupna. Salawat serta salam mugi-mugi tercurah limpah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, para tabi'in, para tabi'atna, hingga kepada kita aruran sadayana. Pertama mimiti abdi bade ngucapkeun selamat kepada jeung Edward jeung Kokom Stephen. Abdi bade ngabacakeun kewajiban seorang panganten anu anyar ieu. Anu pertama abdi bade ngabacakeun kewajiban Edward salaku Stephen salaku mukminna. Pertama Stephen kudu masihan seluruh hartana kepada Kokom. Nah, sebagai ayeuna Kokom kudu nurut kepada Stephen. Nu kadua Kokom teh kudu nurut ka hayang Stephen na kudu kumaha. Nu katilu anu Stephen na kudu ieu teh kudu ngabahagiakeun Kokom serta keluargana Palintan. Kudu misalkan Kokom teh tong nurut kepada orang tua Kokom sorangan, kudu nurut teh ka paneng Edward salakina Stephen salakina. Sabalikna misalkan Stephen teh kudu mentingkeun orang tuana daripada ka istrina sorangan, karena orang tua teh lebih daripada daripada istrina sorangan eta. Tos sakieu mari urang sadayana ngadoa ame kelancaran dina keluarga ieu, keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, jadikan ieu kawinan ieu anu penuh barokah. Amin. Anu penuh pintu rahmat jeung kaduana melimpahkeun keluarga nu oge umatna. Anu ngajadikeun keluarga ieu, anu ngajadikeun Islam teh anu Islam teh kaislaman tangtu tempatna ajarana mempersembahkeun jeung syukur. Sakola tempatna aranjeun menjadi dewasa ngajadikeun kaduana agapai cintamu. Amin ya rabbal alamin. Upami sakitu wae khutbah ti abdi, upami aya kata nu hilaf atau nu kapunten, mohon hampura sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur nuhun ka Bapak Firkin. Ditiwanci nu mustari ninggang mangsa nu waluya malati ligarna ati. Campaka mangkak na dada koleak sakembaran. Paceak ninggang ugana. Uga pakait tatali asih neng Kokom sareng Cep Stephen. Janji urang pastikan supaya orang nyatakeun. Nu diseja mang nyata neda pangeseni ti para warga sadayana. Upacara akad nikah seja dikawitan. Mangga candak calon panganten istri kaluar. Sumangga ka pamirsa Bapak petugas di kantor urusan agama kanggo ngalaksanakeun akad nikah. Mangga Bapak A. Mangga. Dijagi heulanya.
para saksi di pihak calon pengantin pamegat sareng pihak calon pengantin istri mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Seven. Bapak nikahkeun tidak kabur. Kapokom putri teges bapak kalayan mas kawin mobil Lamborghini sareng 50 gram emas abdi tambih mas kawin seperangkat alat sholat bayar tunai. Abdi nabi nikah kokom putri teges bapak kalayan mas kawin mobil Lamborghini sareng 50 gram emas tambih seperangkat alat sholat dibayar kontan. Allahumma bi amalatika aqtatuha wa bi kalimatika istahatu fajjaha fa in qad haita lil minha faqad dan faj'alhu mabarakan syawiya wala tajli syaitani hasyarikan wala nasiba. Alhamdulillah wa syukurillah kalawan ridho Gusti anu maha welas tur maha asih. Oge pangdoa ti sadayana. Akad nikah parantos rense kalayan lancar. Acara salajengnya diteraskeun ka sungkeman. Sungkeman. Calon pengantin pamegat ka ibuna. Pengantin istri ka ibuna sami. Ibuna pengantin istri. Ibuna. Nyaa sareng kadede ibu teu pernah sudah. Kasih tewele nyanding rohimna ibu tan wates suaman di ayun ambing. Pinu kumika dede kapunten abi ibu. Salira ngandung salapan sasi lamina. Sabar teu kangkos nyaluh ayeuna abdi sedang nambah sagala rumah tangga. Neda ridho sareng doana mugi abdi sing janten istri sajati istri nu mati kasalaki. Ibu anaki kanya sareng kadedeh ibu menjadi ibu anu bakal nugaskeun tekad tilu urang anaki. Tunggakeun manrah pikeun lalabi kanya sareng kadedeh ibu moal sudah ajan kehidup tos lalabi dah ulah nepi ka pati. Anaki putra ibu hidup sing tetep marahman bunga najan ditiban buku susah salaki tempat urang babakti sing ikhlas anaki. Mangga pangantin pamegat enak ka mana pangantin istri ka bapak pamegat sami. Bapak salira nambah sagala tiban tek cukupkeun kaeman langkah salira melek andeu sangkan abdi suka sareng gumbira. Bapak ambuteun abdi teu acan tiasa mulang tarima. Abdi teu oleh-oleh diramu di pangku najan kesang ngomongkot.
Bapak ulang ngaraoskeun Aisan Abdi Rempan. Anaking anak bapak ulah leutik hate bageun hidup di ayun ambing ku kaheman di hidup baris laki-laki sing gumulung ulah hate ngajadi hiji sing runtut raut sauyunan anaking ulah rek lunca linci luncat mulang udar tina tali gadang ulah rudet mun hirup pajejet ulah sabaha mun sing jani tetekon hidup duaan teras selanjutnya terus beres pamegat pamegat terus beres ya acara nu salajengna kurang teraskeun wae kanu bantayan anu bade dipimpin ku juru sawer mangga juru sawer waktu sareng tempat isi saya bikin nyungcruk galur ti karun nutur lacak para wali ngabuang kabalarea ditinggal tinini aki kabudayaan seni Sunda sawet asli gambaran siloka diri hirup ulah kajongjonan mawa diri sing kaliti sapincak make pikiran ieu pepelin jalan pikuduh nuduhkeun sing lilir hahalang lugay sing lar mun hayang salamat diri di dunia ukur ngumbara pepeje sing repeh rapi mohon aja habis sama ibunya mohon atas itu aja mah urang mohon coyetna mohon ya coyet alitna di simpen supir terus luhurna ku talengan hiji wae Bapak di luhur talengan simpen botol hiji wae nu dibukana parantos dibungkus ke plastik pincak sarang pincak dogna pincak sakti pelan-pelan nepi karung sok ini pincak mohon mana tisunya?
Mohon, ya teras dikumbah ku teteh nanya. Sampai anak kade. Mohon. Atas itu sampai anak di bawah kuning. Mohon. Atas itu ayeuna ramekeskeun putih. Kendina diangkat, dua netos, dioyak-oyak. Atas dioyak pembaskeun ka handap tong kaluhur. Acara di kahir parantos rengse. Acara mungaran mugi kahir parantos rengse. Mugi urang sadayana ya dina panangteuyeungan Gusti Nu Maha Suci. Begitulah kanggo pangantep kahoyong urang sadayana dilajengkeun kana doa. Kangge mimpin ieu doa, mangga ka pangarsa Bapak Ustadz Birkin dihaturana. Doa Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Nu Maha Pengasih, Nu Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji ka Allah ka semesta alam ieu. Malik yaumiddin. Anu boga hari pembalasan. Iya karena iya karena nasta'in. Hanya kepada Engkau lah kami menyembah dan hanya kepada Hanya kami memohon pertolongan. Assalamualaikum. Assalamualaikum pengatur waktu pilih ayah basa nu teu sampurna teu